80 genep. Nah, sana ai saldo genep juta 700, ai balanja genep belas juta. Alhamdulillah ibu bapak sadayana, ayah hamba Allah anu mercanten ka kru Aljia TV 10 juta, bun. 10 juta untuk dicicil. Masya Allah, luar biasa, sim kuring ngaraos. Aduh, bingung nganuhun kena kedah kumaha. Mung tiasa ucap, jazakumullahu khairan kasiron. Mugia anjeuna disehatkeun, ditebihkeun tina balaina, oge langkung berkah, sehat sakeluargana. Bapak Ibu, hormatun sim kuring, eta panginten, atuh ti mana sana Pak Komandan, anu 10 juta eta minusna, kumaha cara mayarna. Sim kuring nyungkeun bantosan ka Ibu Bapak sadayana, insya Allah tina kencreng berjalan, pengawasan rutin, dicicil. Kak, anu masihan, namut kamari kanggo ngarojong meser laptop. Anu totalna 12 juta genep ratus, alhamdulillah. Tah sakitu Aljia TV dugi sangat ayeuna minus 10 juta 300. Mudah-mudahan insya Allah sim kuring yakin ke Allah, Allah maha heseun. Komo dirojong ku ibu bapak sadayana. Aljia TV ya tiasa maju, tiasa nanjer. Insya Allah maha nanjer. Tiasa ngan. Oke, tehilap sim kuring ka anu parantos ngain pakeun, ngabantos ka Aljia TV ngahaturkeun. Jazakumullahu khairan kasiran. Bapak Ibu sapados teu nyangkolong teuing kana waktos, waktos tos nyarelek, abdi tadi tos cumario sareng bunji teh tabuh 5, bun rupina mah ayeuna langkung ditabuh 5 pun. Urang nica kana acara anu salajengna nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an ka Ustazah Gina waktu sarang tempat nyayogikeun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza sama'u fatarat وَإِذَا كَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن على
يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ وَمَا ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Alhamdulillah ngaturkeun nuhun ka Ustazah Kina nu parantos ngawaskeun ayat suci Al-Qur'an, mudah-mudahan nambihan keimanan khusus kanggo mantenna nu ngawaskeun umum kanggo urang sadayana. Bapak Ibu sadayana, urang nincak acara nu salajengna kana acara pokok ka Al-Ustazah Hajah Ella Kamelewati penasehat PW Persis Jawa Barat Bunjiku. Mangga wilujeng hatur. Langsung ayo cek satu-satu cek jelas ya Ibu jelas enggak orang kawitan. Alhamdulillahilladzi a'adal jannata liman ittaqah wa a'addan nara liman asah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Puji sinareng syukur mangga urang sanggakeun ka payunan Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin rupi-rupi kanikmatan ka urang sadaya utamina kanikmatan iman sareng Islam. Teh sanes nu dipiharep mudah-mudahan kaimanan sareng kaislaman urang sadaya ti waktos ka waktos nami wewek kalebet dinten ayeuna mudah-mudahan ku ngempelna urang sadaya di masjid ngaronjat nilai kaimanan urang sahingga urang sadayana keng catatan nu sae di payunan Allah nyaeta amalan solihan amalan mutakobbalan. Amin ya robbal alamin. Satacan ngadugikeun bahasan nada siapunten nusa ageng-agengna sim kuring teu ngabantun makalah dina dinten ieu. Saperkawis tadi enjing-enjing teh gaduh acara ageng di Hotel Grand Sunshine Soreang margi aya wisuda mualimin sareng sanawiyah. Padahal fotokopi mah tos disiapkeun di Banjaran. Mungku margi ngudag waktos janten jalan teh teu ka Banjaran heula kitu. Janten wayahna ayeuna mah kedah pasang mata, pasang telinga, pasang hatina langkung ngeweg margi teu aya bacaan. Tapi siapnya adangukeun ibu-ibu mada palalintar. Amin ya rabbal alamin. Mangga nu bade didugikeun dina dangat ayeuna insyaallah salah sawios hadis nu parantos teu bireuk deui si hadisna mah rada panjang tapi urang tinggal waktu we sakabujengna dugi ka poin sabaraha kitu. Mong aya kabar ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yos urang salaku manusa, keteh bakal pinanggih sareng hiji dinten.
Dinten nu dimaksa teh sok disebat-sebat dina Al-Qur'an mah na surat Al-Baqarah di antawisna aya a'udzu billahi minasyaitonir rajim wattaqu yauman. Prak aranyan geraseun ku ayana hiji poe. Poe nu di dinya teh sanes poe anu biasa kaalaman ku urang di alam dunya. Sapertos ayeuna dinten Ahad, enjing dinten Senin, Salasa, Rebo dan seterusnya. Menjalani hirup urang sadayana dina dinten-dinten ya biasa-biasa saja we di dunya. Tapi nu tadi mah Allah ngawanti-wanti wattaqu umat aranjeun kudu sieun kitu. Yang hareupan hiji dinten nu eta sabab dina dinten eta mah tos teu sami sareng dinten ayeuna. Nyaeta la tajzi nafsun an nafsil syai'a. Janten pangna kedah dipikasieun teh margi dina dinten eta mah hiji jalma geus teu bisa nulungan jalma nu sejena. Pami di alam dunya mah urang cilaka kitu. Teu nyunkeun tulung ge jalmi nu ningali bakal engkang abantosan urang. Sapertos digulitik tina mobil atanapi tina motor atanapi geubis atanapi naon ningali urang nu cilaka teh sok engga nulungan lalumpatan kitu. Tadi ditu mah tos hari-hari we. Janten si jalma ka jalma deui teh moal bisa nulungan margi Allah Subhanahu wa taala parantos nyabut bentuk pitulung naon bae nu aya dina dinten eta. Tah dina diantawisna dinten kiamat eta atanapi dinten panghisaban eta teh aya nu disebut alam mahsyar. Alam mahsyar teh perpindahan tina alam ba'ats. Alam ba'ats perpindahan tina alam kubur. Disingkat mah aya lima alam nu baris ka alaman ku urang teh kahiji alam kubur ya, sanes kuburan, alam kubur. Kaduana nincak kana alam ba'ats, alam dihudangkeun. Jadi jalmi tos dikubur kitu. Teras engke ngantosan kiamat kubro, teras weh dihudangkeun tina alam eta teh disebat teh alam ba'ats. Tina alam ba'ats teras jalmi digunukeun sadayana disebat alam mahsyar. Digunukeun sadayana tinu kantos diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Intina ti jaman Nabi Adam dugikeun ka harita digunukeun sadayana jalmi teh. Tina alam mahsyar aya kana alam hisab. Alam hisab teh diitung-itung naon rupi nu dilaksanakeun ku urang baheula bade saena bade awona. Terakhir aya alam jaza. Alam jaza mah alam pembalasan. Nu bageur bakal blus ka sawarga, nu badeur bakal brus kana neraka. Taurang bantun hiji alam nu disebut alam mahsyar. Tadina alam mahsyar teh nu kedah dipikasieun teh naha margi panon poe anu biasa di dunya mah tebih, bu ari urang kana panon poe tebih teh. Tebih, teu ka etang, tebihna teh sabaraha. Tapi karaos teu panas ku urang cahayana. Karaos, ibu-ibu semakin siang semakin panas. Ayeuna mah jam 8 enjing-enjing we tos panas gitu. Jam 9 tos panas gitu. Kantanan jam 12, jam 1 mah panas menterang-menteri. Mun ku urang deemot pan eta teh tebihnya. Panon poe teh mung hiji tebih tapi panasna kasadayana. Tangke mah panon poe nu tebih eta teh dicaketkeun ibu ku Allah teh ditarik gitu. Cuma jarak 1 mil saja, bayangkeun 1 mil. Satu milna wallahu a'lam nya urusanana ukuranana sakumaha tapi nu jelas pami panon poe tebih sakitu panasna bari panon poe dunya ya mah panon poe akhirat dicaketkeun jadi panasna teh teu kabayangkeun duka sakumaha bakati ku panas jalmi teh guyang kesang teh nu guyang kesang teh tina guyang kesang teh akhirna teh kabanjiran awakna teh ku kesangna sorangan. Namun nu janten anehna teh kumaha kabanjiranna teh teu sami aya nu ilal ka baeni dugi kana dua mata kaki kitu nya. Mun ceuk urang mah dua mata kaki teh naon? Dua memuncangan. Araya keneh eta memuncangan oh aya. Bilih hilap, bilih ical gitu tanya. Dua memuncangan naik ka luhur, dua tuur nya. Tah tuur urang eta Bu. Nah eta mah teu sami nu hiji dua memuncangan nu kadua dua tuur kadituna ila batnihi aya nu dugikeun kana patuanganna. Tos kitu aya oge ila famihi dugikeun kana bahamna. Berarti teu sami. Bu nah teu sami kitu ternyata eta kesang teh sanes kesang biasa tapi ukuran sing sah jalma nu nyieun dosa, dosana sakumaha maka diukurna teh ku kesang nu tadi. Tapi kade kabanjiran ku kesang eta teh sami sareng kabanjiran ku cai biasa bisa urang kabanjiran geuning kantos kabanjiran kakeceprekan masih kana tiasa kitu. Tapi ieu mah bari kokoceakan. Naha pangna kitu teh margi kesangna teh ngagolotrok kataheur ku cahaya panon poe eta anu mangarikan teh. Cian teh ibu-ibu? Bade nyobian?
Sobiannya heula teh ibu tanya ngagolotrokeun cai sa ember terus teh brus sepean teh dikadinyakeun kantos teh kitu teu. Margi orang apal bahayana jika kumaha di dunya kantenan ka di ditu. Tah namong nu bakal dibahas musim kuring teh hadisna teh nyamung ka dinya rupina mah. Margi aya hadis nu dicanakku muttafaqun alaih nya anu ngaluarkeunana muttafaqun alaih. Terus aya sahabatna namina Abu Hurairah. Panjang hadisna teh. Tangke saberhiji nu kajelaskeun mudah-mudahan kapapai sadayana kitu. Namung upami henteu nya saayana we. Maka disebutkeun di dinya teh an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Katampi ti Abu Hurairah, mudah-mudahan Allah mikarido ka anjeunna parantos nyarios. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ieu teh katampi deui ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Parantos nyarios saur Nabi teh kieu. Sabatun yudilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu. Titik dua. Aya tujuh golongan tuh. Tujuh nu kedah dibahas teh tujuh. Aya tujuh golongan. Saha eta tujuh golongan teh yudilluhumullahu Allah mere iiuhan. Hum kamarehna kamaranehna. Yauma la dhilla illa dhilluhu anu dina eta poe teh sabenerna teu aya deui iuhan kajaba iuhan nu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang enak geuning sok panas sareng sok iuhan. Ibu iuhan di mana upami panas? Hanapeun tangkal kai nu bucerang anu rimbun. Anu rimbun. Ari ibu kantos teu iuhan hanapeun tangkal kadu. Kantos teu. Sabian atuh nya. Ibu ngiuhan hadapun tanggal kadu tepi kabitan. Karena tanggal kadu itu daunnya carang. Tinggi lagi. Ya ibu ngiuhan tentu iuh, te karos iuh. Tapi ibu mah karos iuh nate hadapun tanggal caringin. Karos bu iuh nate. Coba caringin mah gitu tuh ngarumpu yuk. Hari itu mah tanggal kadu mah nate. Nah Allah nyiptakan tanggal caringin sarang tanggal kadu benten ngahaja. Supados jami te aya anu ngiuhan hadapun tanggal kadu. Kenapa? Karena bilih ibu ngiwahan hekati beraan, rajang merah gerak, buah nak kumaka carius denata, ah bocok mantek. Tapi hanapun tangka caringin kan bentan ibu-ibu sadana, ngagoler weh hanapun tangka caringin dikati berak, ragrag weh buah caringin teh. Ibu bocok moal, moal ada buah caringin mah laletik. Makanya Allah mah arsitek yang paling hebat. No iya mah di iuhan, ameh jalmi kabitaun, ker ngiwahanana, no iya mah di carangan, ameh te kabitaun. Tah ari iuhan dina dinten etaman nu disebat alam mahsyar teu aya deui iuhan bade ngiuhkeun ka mana tuh tangkal kai teu aya kan eta mah bukan lagi alamnya alam dunya nu dibahas tadi mah aya tatanggalan sakitu seueurna di Cibiuk tatanggalan masih keneh seueurnya tah tapi di ditu mah kan teu aya tadi yauma la dhilla illa dhilluhu teu aya deui iuhan kajaba iuhan nu diciptakeun ku Allah karena iuhan eta mah gambarannya eta naon hadiah ti Allah Subhanahu wa taala keur jalmi-jalmi anu baheula tumut taat kan aturan Allah sareng rasulna. Berarti dinten eta teh ada dua sisi yang berbeda. Sisi lain mah aya jalmi nu keur kekerelepan dina keringetna, nu juripu, nu jukokoceakan lantaran panasna nakar kacida. Tapi matahari yang itu-itu juga nya, alamnya yang itu-itu juga, tapi di satu sisi aya tujuh golongan. Anu tujuh golongan eta mah bujang-bujang kokoceakan. Bujang-bujang ngarasa hareudang teh hareudang-hareudang acan lantaran ku Allah dipaparin perlindungan ku iuhan tea. Upami anu dua tadi ditawiskeun ka ibu-ibu bade milih nu mana? Bade milih anu tergenang dengan keringatnya sendiri kah atau mau milih anu diiuhan ku Allah? Bade milih nu mana? Nah, pasti bakal milih teh anu nyaman, anu tenang, anu enak. Oh, nu mana eta teh? Berarti nu tujuh golongan. Berarti upami pilihan ibu itu, mangga ayeuna urang siapkeun diri, apakah kita masuk ke tujuh golongan itu atau tidak? Masalahnya tujuh golongan ieu teh jadi syarat kang urang. Sok atuh ari pala iuhan dina yaumil mahsyar mah, sok atuh pilih tos jadi nu mana urang teh nu tujuh golongan teh asup teu, bawa teu kaasup. Karena jamin nu teu kaasup tujuh golongan nu tadi, nah tadi disinyalir mereka itu kalebet golongan anu disiksa ku Allah ku keringatnya sendiri. Na'udzubillahi min dzalik ya. Maka tina tujuh golongan nu tadi teh butos titik dua. Anu kahiji, ibu sadana kadaya, kedah dicatatnya. Golongan anu kahiji teh nyaeta imamun adilun.
Imamun adilun teh nyata pamimpin anu adil, ya. Jantan anu masuk kategori kengeng iiuhan ti Allah Subhanahu wa taala dina poean anu sakitu mengerikanana, ternyata anu bakal asup kana golongan anu kengeng kenyamanan teh nyata imamun adilun, pamimpin anu adil. Ibu-ibu sadana berbicara tentang pamimpin, ari ibu-ibu gaduh rawas teh jantan pamimpin untuk hari ini? Jantan pamimpin teh ibu-ibu waler heula. Jantan te, ibu ta jantan naon gitu ta, ibu wali kota kah, atau ibu gubernur kah, atau ibu presiden kah, gitu sanes, sanesnya, atau ibu ketua RW, ayah di dia pastinya, ibu ketua RT, ayah mungkin, tapi ibu sadana ternyata sahur hadis Rasulullah mahnu sanes nyebatkan, kullukum ro'ain, wa kullukum mas'ulun an ro'iyatihi. Semua di antara kamu itu adalah pemimpin tuh. Semua, mun semua itu berarti sadayana tuh, urang, ibu-ibu sadayana, adik-adik atau semuanya di sini pemimpin semuanya. Sarangna di kadituna aya beban, kayak di poinun Allah teh wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dan semua di antara kamu itu akan dimintai pertanggungjawabanana tina hal ka pamimpinanana. Mun disebut kullukum berarti sadayana, demot-emot cing ai urang jadi pamimpin naonnya. Tadi teh ketua PKK sa Jawa Barat teu, ketua PKK sa provinsi teu kitu tah. Ternyata ibu-ibu sadayana urang teh salaku indung, indungnya lebet karena kategori pemimpin. Ibu gaduh putra teh? Aya anu hiji? Aya anu 10? Aya anu 16? Teu acan. On the way menjelangnya. 16. Eta mah ibu-ibu sadaya ternyata putrana teh bade nu hiji, bade nu dua, bade nu tilu, bade sabaraha we. Mun urang geus disebut indung karena gaduh anak, berarti indung teh keur mimpin anak-anakna, ya. Ibu rumah sok mimpin kapala putra osok tara? Osok, kumaha mimpin teh? Bari sabar atau napi bari amak-amakan? Itu karena dicatat semuanya. Ibu mimpin dengan sabar, mas'ulun an ra'iyatihi. Ibu mimpin dengan gurung gusuh, itu mas'ulun an ra'iyatihi. Semua nu jadi inung teh bakal ditaros. Ay bahla jadi inung anyen teh hade atau napi hente. Cing di dia teh ayat teh inung nu solehah nu mana ngacung. Inung nu solehah nu mana. Teu bantu dan ngacung. Naon marina mun ngacung teh aya nu preh kitu teh geuning. Naon inung soleh jiga kumaha atuh. Nah, ibu-ibu sabab itu kesaksian tuh ada di mana-mana, ibu-ibu sadayana. Anu jelas nu nyaksian nu tidak pernah lengah itu adalah Allah Subhanahu wa taala disebat-sebat dina tungtung ayat teh wa mal a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa mallahu bighafilin amma ta'malun gitu geuning. Yang ari Allah teh tidak pernah lalai, tidak pernah lengah dari apa-apa yang kamu kerjakan. Jadi naon rupi nu kurang dilaksanakeun teh Bu, diponcorong terus ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu orang masuk nyebat-nyebat Allah itu punya tempat tinggal namanya Arasy. Di mana Arasy teh? Arasy tempat tinggalnya Allah di mana? Halo, araya. Ari Allah tempat salikna nu disebut Arasy sanes uras Arasy-nya. Di mana eta teh? Di handap di luhur. Oh, di luhur. Di luhur mana? Didinya. Di luhur langit. Langit mana? Langit yang terakhir. Karena langitnya ada 7. Allah teh ngadama langitnya sabang asama wat. 7 lapis langit. Jadi di pengkerun langit teh Allah teh tinggal nanti didinya. Tapi ternyata ibu-ibu sadana Allah teh kan disebut penguasa langit dan bumi. Ternyata Arasy Allah ge aya anu dihanapeun cai dihanap. Arasy teh aya anu di luhur, aya anu di handap. Artinya Allah Subhanahu wa taala ibu-ibu teras we merhatoskeun apapun yang ada di langit sama di bumi. Lamun kitu kaayaanana berarti urang kaperhatoskeun teh ku Allah. Kaperhatoskeun ayeuna Allah aya teu? Aya. Nononotan katingalian teu? Nu mana nononotan? Tuh, boe lama kan kedah kieu heula mananya nononotan kedah kitu. Allah tidak perlu seperti itu. Nononotan katingal nu ngobrol katingalian? Katingalian, anu emok, anu sila, anu nangunyar, nunyarane kana tihang. Kalau resan eta pun alo duanana, eta nyarane kana tihang, teh ae-ae, jika nu dikontrak, itu pun alo, paling ditu Yuli, eta Yuli Amalia, eta. Iya, Nyenur Kamila itu, ya. Nah, eta jika nu disewa wae. Semua kan oleh Allah. Tah masalahna teh Bu ditaros sadayana eta teh naon nu kaareun dilakukeun baheula teh.
sok urang wangsul di karena kepemimpinan. Katakan inung teh pamimpin, Bu. Ternyata nu bakal ku Allah diperhitungkan nanti itu jadi inung teh adil atau henteu ta eta. Ya? Karena tadi anu masuk kategori anu kengeng iuhan teh nyaeta imamun adilun. Ternyata sadayana teh pamimpin di alam dunia leres di emot-emot mah guru pamimpin. Lanceuk pamimpin leres teh aya lanceuk mimpin saha? Mimpin adina. Ari inung mimpin saha? Mimpin anakna. Aya caroge mimpin saha? Mimpin istrina jeung anakna. Duanya mimpin istrina jeung anakna. Katakan Bu aya jalmi nu hirup sorangan we di alam dunia ieu teh jodona teh pahatulalis ya. Pahatulalis teh inung teh aya bapa teh aya dulur teh aya sorangan bener-bener manehna mah. Nikah ge henteu ibu sorangan na hirup teh cing ari manehna pamimpin sanes. Sanes. Pan tadi ceuk rasul teh kulukum. Sakabeh ti antara aranya teh pamimpin. Ari eta nyorangan manehna mimpin saha? Apan sadayana ge pamimpin. Ternyata lamun jalmi nu hirup nyorangan manehna kudu mimpin paninggalna. Leres teh? Ibu babari teu mimpin paninggal? Sok ibu sok molotot tara ka putra. Sabarakali eta molotot? Berarti ibu teh teu bisa mimpin paninggal pada waktu itu teh. Ari ibu ningali nu kasep resep teh? Terus ibu molotot kitu teh teu kiceup-kiceup. Ibu-ibu sahek menghayang, Gusti mun salaki abdi kasep jiga kitu, ya Allah kitu teh. Nu kitu teh geus rada nyangkiweng ka imananana teh. Kenapa seperti itu? Loh kok eta diabur paninggalna padahal surah Allah dina Al-Qur'an ningali lawan jenis anu itu bukan mahram, ulah dipaksakeun ka daengah ditungkulkeun kan begitu. Nah, pamegat nu teu kengeng kitu ka istri tanpa istri nu teu kengeng ka pamegat sami. Ketika itu orang lain bukan mahram, maka ningali kedah diatur. Berarti kada mingpin paninggal, kada mingpin pangdangu, kada mingpin ucapan, mingpin tindakan oleres. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Semua di antara kamu itu adalah pemimpin dan semua akan dimintai pertanggungjawabannya. Ibu berartinya ayah tadi nu jadi ibu rumah tangga pisan mah mung dua mingpin teh kahiji mingpin paninggal jeung seluruh anggota badan kadua mingpin anak mung dua jabatanna. Tapi lamun si ibu eta teh nya jadi guru, nya jadi lanceuk, nya jadi ketua apa, maka semakin banyak pimpinan itu semakin banyak pertanggungjawaban di pimpinan Allah Subhanahu wa taala. Syaratna hiji adilun dan tawisna. Sok tenanaon jadi pamimpin nu mamana ge tapi kedah adil kasa ka anu dipingpinna. Sok ibu taros dina diri ibu. Tekedah kana sanes. Ibu gaduh putra tilu hek demot-emot ari abdi geus adil kitu. Ieu teh dina hatete sok babari amek ka anak nu katilu duka kumaha. Salah seutik ge sok wah dicarekana teh leuwih ti nu kahiji jeung kadua. Naon sabab nepi ka sebeleun anak nu eta mah. Tah ibu aya inung nu kitu. Jadi kasalahanna teh teu saimbang mun salah seutik teh kasieuman nyarekana teh naker lamun kana hiji di mah puputon malah keur salah ge tara dicarekan. Aya teh inung nu kitu di dieu. Mun aya ge moal ngacung daeraeun. Nah, sababna aduh berarti ngaleng leong dong teka lebet imamun adilun. Satu dina bab kanyaah jika kitu. Belum lagi pamere. Bu, pamere geda kedah adil atuh. Kan ayah hiji bapak harita anu nungtun putrana kapayunan Rasulullah. Disebatkan Rasul, ia pun anakku abdi dipangmeserkan hamba sahaya. Mungkin orang malah dijamin dipangmeserkan pembantu asisten rumah tangga begitu. Rasul teh kumaha naros kek. Ari anjen ieu teh mere teh kasadayana anak anjen gitu. Teu Rasul nu ieu wungkul nu dipasihan teh tarik deui pamere anjen naon margina. Nah anjen teh sieun teh cenah ke mun didakwa ku budak anjen nu dua teh tadi. Karena anakna teh tilu, nu hiji tadi dipasihan nu dua teu maka nu dua bakal ngadakwa indung sareng bapana. Naudzubillahi min dzalik ya. Tah eta berarti kasimpulkeun sok aya nama bilih kajantenan ibu ngabagi waris teu adil, mere sapopoe teu adil, ngabagi kanyah teu adil, ngabagi kasih sayang teu adil tah. Misalna sapertos kitu mangga lalempang deui, mundurkeun deui, balikan deui, Allah ieu teh jadi inung teh sieun we terancam ku hadis nu tadi. Sabab di mana teu kengeng iuhan berarti masuk kana kategori jalmi anu kakeum ku keringatnya sendiri. Naudzubillahi min dzalik. Bade adil ibu? Bade adil mah? Berarti acannya, mimiti nama acannya. Mohon makanya dibahas. Supados jantan ilmu kanggo urang sadaya. Eta hijinya disingkat-singkat. Tuh, igetos jam sakitu ah. Mangga nu kaduana bu. Nu kaduana naon tah? Anu kelompok anu bakal kengeng iuhan teh. Nyeta wasyabun. Nasya'a fi ibadatillah.
Wasyabun, cek ibu tah apal eta mah hartina sabun jika namanya. Sabun mandi, sabun cuci, sabun rambut, karena sae sabun-sabun. Teu boy, sabun mah disaratna ke SABUN. Ieu mah sya, anggo sya ageung sabun bahasa Arabna teh. Naon ari sabun teh hartosna teh pemuda. Pemuda tadi dia. Nah, pemuda tadi payun dipengker di luar masjid pemuda. Coba. Oh, pemuda. Oh, pemuda ting-ting kayaknya ini mah ya, pemuda. Ya. Masya Allah, pemuda masuk karena kelompok eta. Lah, lah, lah. Pemuda yang kayak gimana nih? Kita lihat coba. Pemudanya teh pemuda nu kayung-yun. Pemuda nu pikar sepen. Pemuda nu pikabitaeun. Kenapa? Karena nasya'a fi ibadatillah. Pemuda yang ini lain loh dari yang lain. Kenapa? Karena apa nih pemuda mah kategorina teh agung keneh kanya'ah, agung keneh kaambak, agung keneh kacinta, agung keneh birahi. Tapi semua itu bisa dinaon, dinaon diputerkeun ku naon ku nasya'a fi ibadatillah. Maneh nama gitu resep ibadah ka Allah dina mangsa muda belia. Eta anu jantan hebat nate. Pan ku orang enak dikabayangkan malah keun ngorak itu masuk mangprung geningannya. Mangprung nate kumaha tara sholat-sholat acan. Pemuda tapi tara sholatnya. Mudah-mudahan di Cibiuk teu aya nu kitu. Aya kitu di Cibiuk nu kitu? Pemuda tara sholat aya kitu? Wah ayahnya, duh dedeh teuingnya. Coba mudah-mudahan ya kadangun ya ceramah teh. Naon margina ya pemuda teh diangkat darajatna ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena ini mah luar biasa. Pan biasana mah keur muda belia teh sok ngalajur nafsu ngumbar amarah biasana kikitu intina ge. Saha tanu kokoloyongan di kafe-kafe, saha tanu kokoloyongan di terminal bari mabok, pemuda itu banyak banget. Saha tanu hura-hura, saha tanu tara salat, saha tanu tara jumaah, saha tanu mungka masjid pemuda teh seueur pisan nu kitu teh. Makanya di zaman kiwari mun urang ningali pemuda anu rajin ibadah sok berdecak kagum Masya Allah eta anu kene menito saya ibadahna kitu kan. Resep pisan ibu mudah-mudahan kagungan para putra nu ciga kitu. Amin ya Rabbal Alamin. Nah itu no dibahas teh pemuda wungka, pemudi kacanak teh kacanak, pemudi kesami. Bade pemudi, mahari bahasa Arabna, babari ay pemudi makantun ngota marbutoh, kan ayah nasib istri makitu. Ustadun, ustadatun, mubaligun, datun, mudarrisun, mudarrisatun, syabun, jadi? Jadi? Nah itu jempling, tadi gus dibasian, tamarbutoh, tamahan, ulangi. Ustadun, ustadatun, mudarrisun, mudarrisatun, mubaligun, mubaligotun, syabun, sok. Ting tarik atau tong ngalauna da teu ka kuping. Naon da teu ka kuping atuh. Syabun kantun ditambah tamar buto jadi sekali deui. Tah kitu atuh rada ngoncrang misieun salahnya. Syabatun. Jadi pemudi syabatun teh anak muda dari kalangan perempuan. Tapi ayah si kecap nusanesna alfata. Pami pameget pemuda alfata. Upami istri alfata. Tuh, nganggot tuh. Weh, ada orang manasibnya teh gitu. Nganggot tuh, Tuhan, tamar butohnya. Jantan etage kacanak sami. Naon margina tadi anu jantan kayung yuna teh. Anom keneh tapi tos ahli ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika ada seorang kakek-kakek tahajud malam-malam. Dengan anak muda tahajud malam-malam. Eta teh beda penilaian teh. Aki-aki mapuntennya. Aki-aki. Bilih ayah di dia gitu aki-aki. Aki-aki tahajud kumaha. Mungkin ayah nyebatkan ki. Ah meren weh dah usul. Bau tanah atau dah kuduna kitu. Ayah bau tanah teh naon teh bau tanah teh. Hampir maut atau yuswana 70 tahun tapi orangnya berdecak kagum alhamdulillah eta si aki baheula mah kitu keur ngorana mangalajur nafsu ngumbar amarah tapi ena jadi ahli ibadah aya pipanteseun aya geus aki-aki mah ibadah teh karena baheula manehna geus rame geus riweuh ngalaksanakeun dosa-dosa ayeuna kantun tobatna tapi ieu mah anak yang muda belia ya. Manehna teh masih muda tapi kumaha nyengker segala hawa nafsuna di tebihan naon-naon picelakaeun teh nasyafi ibadatillah jadi saha eta nu adan pemuda saha eta nu berjamaah pemuda saha eta nu saum Senin Kamis pemuda saha eta nu saum nu dikir pemuda tuh kan urang ngeresep pisan maka mun aya pemuda jiga kitu hoyong teh jadi minantu sigana teh nya aya ibu hoyong kadu minantu nu jiga kitu mau dong. Sok atuh can nitikakeun ka anak abdi mau dong. Mangga berharap harus. Karena naon ibu-ibu gaduh minantu kedah api.
Karena apa? Lamun ibu tak milih minantu te apik, bisa-bisa memasukkan orang lain ke rumah kita, tatanan kita bisa berubah. Ayan makan seuri ibu nuk itu bae nyai, bogoh deuleuh nyai, bogoh nyai deuleuh deuleuh si deuleuh teh dibabawa. Ayo emak ku naon da abdi mah teu bogoh pek aja emak kawinna sia maneh mah. Sok benar-benar sia, tah mobilna meni loba kitu. Si sia jeung si deuleuh teh kalaluan. Karena unggal apel nyanak mobil, mobilna ganti-ganti. Minggu kamari nyanak mobil anu, minggu berikutnya mobilna teh beda deui, minggu berikutnya mobilna teh beda deui si horeng teh meunang ngarental. Ya kitu. Eta teh naon mene resep tingali nu beunghar teh kitu tanya mangala boleh nu beunghar oge tapi eta teh mun tegep kana agamana eta nu luar biasa jadi wasyabun nasya'a fi ibadatillah eta pemuda teh ti nuju anom kene makanya aya contohna geuning al khulafa ur rasyidin teh kan aya opat jalminya kahiji aya Abu Bakar Siddiq anu kadua aya Umar bin Khattab nu katiluna saha Utsman bin Affan kaopatna saha nah Ali bin Abi Thalib teh seolah-olah mewakili geuning aya kapungkur oge pemuda anu tadi Abu Bakar Siddiq eta mah da parantos nyepuh ari Umar bin Khattab pon nya kitu Utsman pertengahan tapi Ali bin Abi Thalib itu adalah terkenal dina sejarah pemuda yang pertama masuk Islam itu adalah Ali bin Abi Thalib. Pami jujutan ceritana jiga kitu berarti nyambung dugikeun kadang eta oh pantes kaluar hadis nu tadi sabaatun yudilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu. Aya tujuh golongan anu bakal dipasian iuhan ku Allah dina mangsa dinten eta teu aya deui iuhan ti sasaha kajaba iuhan ti Allah karena itu mah bukan iuhan biasa tapi ganjaran kang nu tujuh golongan tadi. Mangga mudah-mudahan nu dicibiuk ya pemudana sing makin rengke rempeg. Naon margina memang ditinggal-tinggal upami di jamiah oge puntennya. Di jamiah keluarga persatuan Islam itu ada bapaknya namanya Persis. Ada ibunya namanya Persistri. Anaknya itu ada pemuda. Di bawahnya lagi ada pemudi. Tambah lagi ada hima. Tambah lagi ada himi. Ya. Kusim goreng kabayangkeun jigana anu gesit, anu tanagana bedas adalah pemuda. Tapi ternyata kalah oleh ibu-ibu. Tepuk tangan dong buat ibu-ibu. Hei ibu-ibu. Sok ku ibu tingali ini na pangosan seueur saha. Ibu-ibu lah judulna pangosan umum siapa? Ibu-ibu. Ibu-ibu sana sebalik dia. Ini masih bujang-bujang, si kasep-kasep. Iya banyak. Sok ibu-ibu gerak. Pangosan itu judulnya pangosan pemuda. Nu seueur saha? Ibu-ibu. Satu waktu nganggo judul pemudi, pangosan pemudi nu datang saha ibu-ibu dai. Ari anu sering ngalebetan kenceleng saha ibu-ibu. Tuh kan, sekali ditepuk tangan ibu-ibu. Nah, hebat pisan. Makanya tadi ditawarkan, geuning geuduh hutang aljihad tipitenya, aljihad geuduh hutang tadi tanya. Tuh, nganyuk eta teh tadi teh. Cek sim kuring gaya bisa live di naon tadi teh YouTube segala ah mana hebat gitu suara artosna aya nu masih anambut cenabut alhamdulillah ari eta rezeki ti Allah sanes rezeki aya nu masih anambut rezeki paling tidak dia itu percaya kita namut berarti ibu mayarna ayana irah-irah tuh urang bayar dicepetkeun yuk tadi sabaraha cen tadi hutangna teh 10 juta siap ibu bade nyumbang. Insya Allah, sing bener ya, insya Allah, insya Allah, mudah-mudahan, amin ya. Sok orang engalkan mayarna, orang ririungan, orang ditambih-tambih. Naon margina, ayah nunamutkan itu sudah luar biasa, karena kita berarti dipercaya. Ning ayah nusok nganyuk, kaditu nganyuk teri bere, kadia nganyuk teri bere, ayah nuk itu? Naon cing, margina, naon cing. Ah, tuh. Sabab maneh nama, lamun nganyuk sok nyanyi, majuta. Gitu. Ari pas mayar ekek paek kuprak seperti itu. Jadi basa-basi manis mulut ketika mau minjem orang-orang jadi tidak percaya. Ah, manis mulut aja ketika mau minjem pas gitu bleng weh rek namut 5 bulan jadi 5 tahun. Aya nu jiga kitu. Yang lamun pangih teh teu era teu sing kieu teu geuk aya nu kitu. Nah, mudah-mudahan dicibiuk teh aya nu kitu nya. Amin ya rabbal alamin ya. Mangga para pemuda mudah-mudahan. Jadi tadi oh pemuda masih kena kekurangan mangga, tapi nanti akan ada kemajuan insya Allah. Pami para pemuda na di dia ngadukung, pemudinya juga ngadukung gitu nya. Tapi kade misi ngadukung gitu ke teke ngadugelis. Ini kan keluarga loh, keluarga. Pami sim kuring nuju jantan ketua PW Persisi Jawa Barat itu benar-benar karaos keluarga nate. Ketemu sasarangan sarang otonom, Persisna ayah, Persisna ayah. Seperti keluarga saja saling-saling mikanya ah.
sili lengkapan, tak yang adu gelis nih, aku nih pemudi harus lebih maju dari yang lain. Bukan begitu. Apa dina ayat Qur'an oge naonnya? Dina ayat Qur'an teh wa'tasimu bihablillahi jami'au wala tafarraqu gitu. Sok hartosan naon eta teh? Teteh kalah kajar rempling dan ceritanya. Walatasi mau perkarangannya gerak cekel delek bihablillahi jami'an karena tatali Allah jami'an sadayana. Walatafaroku olah papisahan. Tadi dia kadayanya keluarga al-jihad itu tidak boleh porak-poranda. Tidak boleh bercerai-berai. Boleh pemudi maju. Tapi bukan ingin aku nih yang paling hebat, bukan. Pemuda boleh maju, tapi aku yang paling hebat. Tapi lamun pemuda saya, angar kudu wewegna keluarga al-jihad itu tidak boleh bercerai-berai. Jika hiji keluarga, we sami. Bapak, suami keda hebat, ulah kicek bapak lah. Kudu pang hebatna suami, bayan numbak nukabeh goreng ogente. Jadi suaminya harus hebat, istrinya harus hebat, anak-anaknya harus hebat. Jadi lut-lut sili, bantu, sili, dukung. Seperti itu, ya. Naon margina ada orang meniatna ibadah sadayana oge hayatuna kulluha ibadatun, hirup urang sadayana kanggo ibadah. Ponnya kitu ta sempalan-sempalan pangawasan pun tadi disebut sempalan di dieu teh kan kieunya. Di Cibiuk mah aya masjid naon, aya masjid naon, aya masjid naon, aya kitu nya. Jadi pangawasan teh di masjid dieu, di masjid dieu, di masjid dieu tuh. Sim kuring di dieu rupi-rupi ningali saragam oge tuh. Ieu berarti bentan-bentan kelompoknya, bentan kelompok. Tapi satu waktu mah kedah aya anu ngahijina, Bu. Ngahijina kedah aya karena ini adalah Masjid Al-Jihad itu pupuhuna intinya ya. Pupuhuna Masjid Al-Jihad. Sok boleh di pangosan itu, boleh di pangosan itu, tapi kade teu kengeng ngadu gelis. Ngadu gelis itu nanti bisa melenceng niatna. Aya niat urang bade naon ieu teh bade ibadah ka Allah Subhanahu wa taala mangga. Pangosan di ditu, pangosan di dieu sili pajengkeun, tapi sim kuring mah usul kedah aya hiji pangosan di Al-Jihad didukung ku semua masjid karena ini adalah sentralnya intinya kartos Bu. Sebelum ada masjid yang lain ada Masjid Al-Jihad. Sok ayakeun hiji pangosan di dieu guruna aya mangga dihimpun. Dina hiji waktos mah anu ngaos di mamana ge kedah ngagunduk didinya untuk apa? Untuk supaya wala tafarroqu, tidak boleh bercerai-berai. Jantan ulah ki wah abdi seragamna pangalusna. Aduh kade apalagi tos kikituan aduh awan banget itu nya. Eta seragam tos lalunas teu acan eta. Tos lalunas acan ah. Ya nas gareulis abdi dianggo ngalengkah teh disada nyuk cenah kitu nya. Nyuk. Dianggo ngaliuk kredit cenah kitu tadi sararada. Atau lalunas teu acan. Atau soalnya sabar bulan eta harita teh. Ibu-ibu mangga sim kuring mah resep. Seragam bajunya harus seragam hatinya loh. Hati-hati. Seragam bajunya harus seragam hatinya. Hati yang mana? Hati yang lembut. Hati yang lunak. Hati yang penuh keimanan. Kade ay seragam acuk di saya-saya. Ay hati mancawura kemana-mana. Nuhiji kakaler, nuhiji kakidul. Nggak boleh. Makanya tadi wala tafarroqu tekengeng cerai-berai ya. Itu usulan ti Ibu Ella seperti itu. Mudah-mudahan satu waktu ada pengajian. Satu khusus etama. Nuh di masjid mamana kedang ngagunduk. Untuk apa? Untuk ngabengket. Karena tadi wala tafarroqu. Mudah-mudahan ya. Cobi Masjid Al-Barokah mana cobi ngacung? Ada Masjid Al-Barokah di dia? Mana? Ngacung, ngacung, ngacung. Itu hari apa? Hari apa ngawas, nak? Hari naon? Hah? Minggu? Ahad, kita tong nyebut hari Minggu. Ada hari Minggu. Di bahasa Arab, hari Ahad. Makanya jihad. Taya jingu. Ayo jingu. Taya. Jihad, ngaji Ahad. Cobi pangosan nondi? Sajabiti al-barokah apa lagi? Ah? Atopik mana atopik? Atopik dinten naon? Senin. Senin dinten atopik dinten Senin. Naon deui aya naon deui? Mana Al Iman? Halo, mun nyalira Al Iman. Oh, aya banyak pian. Dinten naon eta Al Iman? Nah, Salasa sareng Rebo. Al Jihad dinten naon? Nah, carinya dinten hiji cari sepakati ku sadayana. Harus pengajian di dieu ngariung sadayana. Untuk apa? Untuk tadi oh boleh motekar di masjid itu. Motekar di masjid itu tapi satu waktu ini kita satu bengketan karena satu keluarga. Siap? Insyaallah mudah-mudahan ya. Semakin seueur dinten nu dianggo ibadah, semakin seueur ganjaran ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya. Jantan naon wewegna teh karaos-karaos wewegna teh ku sadayana. Pami urang ngagunduk sasarengan kitu nya. Mangga nu kahiji tadi naon nu kahiji teh tadi teh imam anu saanu adil nu kadua
pemuda anu ahli ibadah pemuda atau pemudi nu kaduanya anu katiluna ibu-ibu nu katiluna nya eta nah warojulun dakarallaha kholian ya nyata hiji pamegat rojulun teh hartosna hiji pamegat tapi dirinya diartikan seseorang warojulun dakarallaha kholian fafadot ainahu duh tekan nyata seseorang anu emut ka masa jempling begitu lagi sepi lagi hening dia itu mancowe bertemu dengan Allah hatinya bertemu dengan Allah imannya bertemu bakatingku husu-husuna fafadot ainahu sampai bercucuran kedua matanya kintan-kintan dikir nu mana eta dangukeun seseorang dikir dina mangsa sepi jempling sepi orang lain lagi pada kemana gitu tiba-tiba bakat tingku husu karena asa pada duaan sareng Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba fafadot ainahu dugikeun ka ngucur ti sosana bakat ting merasa bahwa Allah ada di sini loh gitu eta kira-kira dikir nu mana tah sepi jempling itu siang atau wengi wengi berarti salat apa nu wengi tahajud osok tahajud osok tara nah gitu ngawalan osok tahajud tara osok mineng jalana mineng liburna aya nu alhamdulillah cenah boe lah sapalantos dijelaskeun abdi mah sering ka tahajud teh naona liburna cenah nah cobinya upami ibu salat wengi-wengi ketika orang-orang sedang tidur makanya kan dina bab salat wengi teh dibahas salat di awal wengi kengeng di tengah-tengah wengi boleh di akhir wengi boleh tapi Rasulullah membedakan salat anu wengi teh nu pangsaena teh wanna suniamun ketika orang-orang sedang tidur pulas ya berarti jam sabaraha entah orang-orang sedang tidur pulas secara rata-rata jam sabaraha kinten-kinten jam 2 bisa jam 3 bisa setengah 3 bisa ta ibu ta salat didinya bujang-bujang tatangga ibu-ibu anu pangeusi bumi ge kadang nuju tibra tapi ibu mah cungeliknya lira karena kan sok disebat-sebat musim kuring dina hadisna pami ibu-ibu tibra sawengi ceput eta teh nuju disirep ku saha kusetan disirep kusetan tidur tidur kan gitu maka aya laguna alaika lailut tawilun farkut farkut bagi kamu malam ini masih panjang tidurlah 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 nu terakhir mah malih dinyanyikeun tidurlah ya cek ibu teh heeh badek seperti itulah ya aduh ampun ya padahal ibu-ibu entong di alhamdulillahkeun ai tibra kulem sawengi teh enying-enying geu wartos alhamdulillah mah peuting meni tibra sare teh lain alhamdulillah era eta teh tibra teh naon margina margi cepiana nuju di anggo WC kusaha ku setan janten aya tilu cangret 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 tapi tilu cangret eta teh ternyata panyirep ti setan nu tadi tapi ternyata bu tiasa dijeprutkeun tiasa dipegatkeun kumaha carana basa gugah ibu ngadoa ngadoa heula kan eta teh tukang ngerurusuhan bu dina kesehatan oge tos gugah teh calik heula bari ngadoa ibu ngadoana naon kada bisi tibalik teh alhamdulillahilladzi amana wasakona wajalana mina muslimin cek malaikat ih salah malaikat salah-salah gitu ya alhamdulillah hilati ahyana ngemutan ke diri orang bahasa orang gugah tegening sanes gugah ku sorangan eta teh ternyata digugahkan ku Allah Subhanahu wa taala tapi bahasanya itu yang indah itu alhamdulillah hilati ahyana ba'dama amatana wa ilahi nusyur sada puji kagungan Gusti nu parantos ngahirupkeun abdi sadaya sabada ngamautkeun abdi sadaya jadi pepeling oge ka urang tidur itu seperti mati tapi mati sebentar kayak ku Allah digugahkeun deui tuh alhamdulillah we ka Allah Gusti abdi teh da moal bisa hudang mun teu diudangkeun ku Gusti tapi ibu-ibu sadaya kulem gambaran maot hudang gambaran hirup eta teh pepeling kang urang sadaya. Nah terakhirnya wa ilaihi nusur. Sarang abdi sadana yakin kepadanya lah kami semua kembali atau berkumpul. Nyata nu disebut maot ya. Tuh aya nama ibu dihirupkeun deui kumaha lamun Allah masihan kulem wengi teh teu digugahkeun deui aya nu kitu. Aya ibu sadana. Jadi orang masih kena diberi kesempatan ternyata bahasa orang muji ka Allah teh ibu in halat uqdatun jeprut we si cangreun teh pegat hiji. Ngecek setan teh Allah aduh eta geus dipegatkeun cangret nu hiji tos kitu ka mana ka jaman biasana ka jaman teh bade naon naon heula nu dipayunkeun kulem deui di jaman ya aku di jaman kulem
Kampangan misalnya. Terus kampangan ibu-ibu sadana rete karena jam uluh jam sakitu meni merenah pamit tahajud teh lajeng weh ya tawaddu. Apa ya tawaddu teh? Wudu ibu teh. Iya mah ibu nu teu gaduh niat bade tahajud oke bisa seperti itu melawan setan itu Bu. Kada berani ya melawan setan teh disuruh Allah ke tong dituturkeun setan mah. Wala tattabi'u khutuwati syaiton. Naon ka dituna? Non, innahu lakum aduwu tuh nyatung tung namanya nu apa nate anggarnya tong dituturkan atau asana jejak langkah setan teh karena setan itu bagi kamu musuh yang nyata pan gitu Bu. Dan setan teh nu miwarang tunuh teh, setan teh nu miwarang kedul teh, setan nu miwarang hoream teh. Makanya tadi wudu ah wudu. Nah, punya wudu atau gening ibu menisai pisan wudu nanti kada saya kan ayo wudu teh sekali sekali dua kali tilu kali. Kengeng sekali, kengeng dua, kengeng tilu. Ayo ibu no mana biasana? Nah, hante no hiji. Nah, ayo biasana maca Quran teh suka sepnu ponok sanes. Kul huwallah masih kene? Masih. Nah, hai dina wudu mah milih nu tilu apa soba? Sebabnya? Jawab ibu. Kebilih nu narus kan ka ibu. Kan satu boleh, dua boleh, tiga boleh. Nah, ibu milih nu tilu wae rata-rata kenapa? Naon? Ah, abi mah hayang kitu we Bu Ela naon alasan hayang pokona mah cing atuh kudu nganggo ilmu ibu ternyata nya basa urang wudu teh sanes meresihan awak bagian luar rungku ternyata aya dosa-dosa ibu-ibu sadana namun panangan diwasuh aya dosa anu ragrag bersamaan ma'a kotri akhirin ma'in ma'a akhiri kotri ma'in bersama dengan tetes air yang terakhir. Mun ibu ayeuna mun diwasuh mung sakali, buah-buah teu ragrag ku sakali mah. Wasuh di kadua tah sok kawitan coplok sakedik. Ari pek teh bu diwasuh nu katilu ragrag we bersamaan dengan tetes air wudu yang terakhir eta alesanana mah. Tak kitu apalkeun apa tuh sakitu? Naon aya hadis nanya sakitu we heula lumayan sakitu oge nya beunya tuh maka ibu-ibu ngawasuh eta tilu kali ngawasuh pandangan tilu kali sampean tilu kali karena orang berharap pasti tiga lebih bersih daripada dua ya kan pasti dua lebih bersih daripada satu sok sanaos hiji ge kenge tak itu alesanana teh ayeuh dina ieu ta dina dan dina rarai eta dosa naonnya dina rarai ibu sok kedua dosa dina rarai eta ra sugan aya dosa di dieu di dina damis aya teh. Aya nararai mah dosa paninggal. Aya itu teh kan soca tadi nararai. Jika nu tadi teh ngahuleng tukang ojek leuwih kasep tibatan salaki abdi misalnya kitu teh. Tah eta teh dosa eta. Teras ieu utami nama ieu tah. Tah aya baham. Di nararai urang teh aya baham. Baham teh sok nyarios. Aya nyarios urang teh sok seueur melenceng nyarios teh. Nyarios cawoka, kuku lutus, nyarioskeun batur, amak-amakan osok itu. Sabaraha kali? Tuh. Kaetang dibahas dibolak-balik oge. Jadi eta dosa tina rarai teh seueur makanya ada kakemes. Sabaraha kali kakemes teh? Siga tadi bisa hiji, bisa dua, bisa tilu. Tapi ibu selalu milih yang tiga. Kenapa? Karena kita ibu-ibu berharap mudah-mudahan di kakemesan teh. Ieu dosa tina baham ieu teh ye. Rag-rag bersamaan dengan tetes air yang ketiga. Gitu nu dimaksud. Nah, cenah aya di dieu hiji teu tilu kali. Kan ayana TV melikituan di toilet treng, treng, treng gitunya waduhna teh. Padahal gini etama mashatan wahidatan satu kali saja. Nah etan tetilu, dah contohna mong sakali na etama. Ti dia langsung kadejeng, nami nage sanes gosala na etama. Tapi masaha, ego salama ibu nyonak cahina dibanyurkan. Ari masama diusapkan sabaseuna iya tina panangan. Jadi tipayun kapangkerken, tipengker diwihkan dei, malibir kadie teras ya dikitukan mung sakali. Gitunya. Tah kita ibu-ibu cara-carana tenaon data di geningan. Ku cara wudhu teh inhalat okdatun jeprut weh. Tali nuka dua teh pegat dewa. Setan beki gempur, beki soak. Aduh ya hamba Allah. Tos dua ya cacang redan teh pegat. Kantun sabariji hiji makan hiji kunaon kintan-kintan ngajeprutna kunaon eh tos wudu ibu bade sare deui tos wudu bade sare deui tos wudu tos ngadua tos kapayuna naon ngiblat bari asyhadu alla ilaha tos kitu teh jajal goledag deui geuprak rek kitu deui teu lalucu teuing
Tumma yusalli fihi. Terus manehna salat dina wengi eta, maka basa ibu salat inhalat uquduha kulluha, ngeceprut semua cacang redan teh bu eta setan mangpret bari luar biasa. No sababna hamba Allah teu tiasa dihalangan ku dirinya. Ibu mau seperti sosok itu setiap malam. Tah eta teh dibahas geuning pantes ibu-ibu, batur tibra, batur ngaguher, batur kerek ibu mangadeheus ka Allah, bakal tinggu kena asa papayun-payun sareng Allah. Fa fadot ainahu, maka ibu-ibu sadana ragrag cimata teh nyegruk ibu-ibu sadana karena apa? Karena sedang berduaan saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita mulai nanti wenginya, coba ibu bisa teu? Cek ibu teh aduh hayang nu jiga Bu Ela tadi siapkeun bawang beureum di dieu teh sing loba bawang beureum. Buang berum dioles-oles hula. Ibu-ibu sadana. Bukan seperti itu. Bukan dengan bawang berum. Bukan dengan bawang merah etama. Tapi naon kuhate. Benang nakuhate. Karena orang yang sudah mengenal dengan Allah. Yang sudah kenal dengan Allah dengan baik. Tidak harus seperti itu pun. Dia akan meleleh saja ibu-ibu matanya. Benang hatena naon sababna. Tos kenal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan orang menjadi orang yang seperti itu. Amin ya robbal alamin. Sabar kita. Tilu, ayana nuka opat. Tutus jam sakitu. Nuka opat hiji dewenya nuka opat. Ka opatnya naon, waro julun. Waro julun, seseorang lagi. No tadi ke seseorang teh bade pamaget, bade istri mangga. Waro julun kana kolbuhu mu'allakun bil masajidi. Ya? Anu hiji ma nuka opat ma bu naon. Nyata seseorang, anu hatena teh ka ayana teh ibu mu'allakun. Terkait wae kana masjid, maksudna jami-jami nu sono wae ka masjid, masya Allah ya. Berarti di dia pembahasan anak, aya jalma nu sono ka masjid, aya jalma nu embung ka masjid. Leres teu? Aya nu embung ka masjid? Aya, bahkan yang lebih parah lagi ketika pengeras suara dikaluarkeun nutupan cepil. Cepil dicocokkan seperti ini. Kenapa? Korea mengadakan pengawasan itu. Ibu-ibu, mangga ukurkan ku ibu. Memang sih masjid itu dititipkannya ke para pameget sih, nomor hijina, ke para pameget. Pameget, bapak-bapak, pemuda, itu tempat yang sejati buat mereka itu sebenarnya di masjid. Tapi ibu-ibu bisa tidak memamorkan? Bisa seperti ini. Ya mun ibu-ibu teu aya sahaya nu geun musamina eta nu karasep opatan. Tira kuda terame eta teh itu si bujang ting-ting poli ditu kumaha nya. Kan ibu-ibu harus ada apalagi penceramahnya perempuan masa iya sih? Ibu-ibu, nu ceramahna istri aya musamina pameget tungkul enggak mungkin itu. Harus dengan ibu-ibu, maka ibu-ibu hadir di sini. Ari ibu enak nujuna nuju ibadah, ibadah. Ibadahnya apa? Tadi geus aja jalan ge tos dijamin wae atau jam goreng dinten ieu dinten kamari ya. Ini bikin status di FB dan di IG. Itu anu eta burudul anu nonton anu nyuhunkeun di-share seperti itu. Naon didinya nate? Karena sedang memberitakan pengajian di sini. Pengajian di Al-Jihad jam segini musim goreng ditungtungan ka dituna teh. Al-ilmu nurun. Ilmu itu adalah cahaya. Terus di lembaran berikutnya, begitu banyak kebaikan untuk para pencari ilmu. Begitu dibuka lagi, disebatkan dirinya nasahalallahu lahu tariqan ila jannah. Berikutnya lagi, Allah akan memudahkan baginya jalan menuju surga. Berikutnya lagi, dan malaikat yang sedang terbang di langit luas itu melipat apa sayapnya dan turun ke bumi untuk mendoakan orang-orang yang tolab ilmu. Berikutnya lagi, dan orang yang punya ilmu itu akan dimintai pengampunan kepada Allah untuk kesalahannya. Eta nu noong meni suun atuh sarotus jalmi. Karena apa ibu-ibu? Tertarik, geningan ku cara tolab ilmu teh Allah teh begitu banyak membuat kebaikan bagi kita semua. Amin ya robbal alamin. Ibu tadi di jalan pernah sang malaikat teh? Nah atau ibu sok degi ke malaikat teh kita punten ke malaikat teh kita assalamualaikum ayah nu ngalangkul si ibu ku naon datanya assalamualaikum kamar ya enggak gitu juga sih yang jelas ibu mah teu apal malaikat itu berkali-kali menyebutkan salamun alaikum salamun alaikum salamun alaikum selamat bagi kamu selamat bagi kamu kenapa karena kamu menjadi orang yang rindu ke masjid untuk tolab ilmu apalagi laki-laki. Mudah-mudahan sadayana resep ka masjid teh nya. Bade naon abdi resep ka masjid teh ieu da seragam can dipake sanes eta mah. Niatna salah itu mah.
Abdi mah hoyong ka masjid boga gelang cang dipintonkeun salah eta mah niatna teh. Abdi mah hayang ka masjid hayang abi bita batur we salah. Itu jalma ka masjid itu bade naon? Bade ngamakmurkeun bumi Allah. Karena ketika masjid sudah dibangun terus diantep ku sadayana, tah nu saya sabudeureun masjid teh doraka jalmi. Punten ya. Aya masjid dibangun. Dibangunnya sudah ada apa? Jawaban atau jaminan. Ya cenah, man bana masjidan ibtigho awajillahi banallahu lahu baitan fil jannah. Barang siapa yang ikut membangun masjid dengan mengharap ridho Allah, banallahu lahu baitan fil jannah, maka Allah bakal mangbangunkeun hiji bumi di sawarga tu jaminanna. Ya, eta nembe kangon ngabangunna. Tapi bumi Allah teh kedah di makmurkeun. Saha nu dengan makmurkeunna teh orang-orang hebat. Jadi orang yang terus hatena mu'allakun bil masajidi selalu terkait ingin ke masjid lagi, ingin ke masjid lagi. Mun pamegat pasti kanggo salat berjamaah itu bagusnya. Ibu-ibu kanggo sapertos kieu aya pengawasan, aya kajian, maka itu adalah orang-orang terhebat di payunan Allah Subhanahu wa taala. Ternyata orang yang hatenya nusok cuman tewe kana masjid eta oge adalah orang-orang yang diberi iuhan ku Allah di saat matahari didekatkan. Amin Ibu, bakal jadi eta? Amin ya robbal alamin. Sabariki tadi teh sadayana teh 7 tapi 4 we lah nya sakitu oge uyuhan. Cugan we apa keneng kete. Naon nu kahiji? Pamimpin anu adil. Kadua teu poho deui geura. Kadua naon kadua? Pemuda atau pemudi anu taat beribadah kepada Allah. Katilu? Lah poho deui ceuk ibu nu katilu teh ieu. Kaheula ulah wae ka poho mun can bubar. Kebiasaanna geng ke baroho ari bubar ari poho kan can bubar tong wae ka poho nu katilu naon? Jami anu berzikir di saat suasana sepi bakal tingku husu sampai bercucuran air mata nu kaopat. Maksudna anu salat tahajud malam-malam. Nu kalima, nu nemen cikene. Kaopat, ebe sorbo ele naon. Nyatu ngetesnya ngedangukin teu sih. Bilih teu ngedangukin soalnya tos rep-repan. Alim ele, ay guru ya. Iya, itulah artinya bahwa manusia itu kental dengan kesalahan. Asa bener ya, pasti salah. Tapi ibu-ibu icis berarti ngedangukin. Berarti teh nu tanya. Aya ka sakedap deui antosan. Nu kaopat maksudna naon nu kaopat teh tadi teh? Teu nu kaopat. Naon mae nu terakhir? Ae naon eta teh nyarios teh? Jalma-jalma anu hatena cumantel ka masjid. Rindu ka masjid teh. Kalau laki-laki intinya melaksanakan sholat berjamaah. Kalau perempuan seperti kita. Rajin ke masjid itu berarti mencari ilmu. Berarti silaturahim. Berarti ngamamurkan bumi Allah. Maka 4 poin itu tadi. Insya Allah akan menjadi orang-orang nu kengeng iuhan dina. Dinten kiamat. Di saat matahari didekatkan. Mudah-mudahan orang sadana kagolong ka jami-jami nu tadi. Amin ya robbal alamin. Kumargi dibahas nu tilu deui wah panjang deui tiasa sabaraha menit deui eta teh. Sakitu we heula. Mun pala diteraskeun engke deui diteraskeunana sok engke ada request hoyong diteraskeun engke. Alhamdulillah engke teh nu tilu emut nu opat poho deui sok kitu ibu. Sakitunya notiasa didugikan mudah-mudahan apa yang disampaikan karena ibu-ibu teh cenah hoyong aya waktu hoyong foto-foto leres eta teh tah hoyong dipoto-foto teh mangga aya waktu engke sakedeknya berfoto ria mangga insyaallah itu bukan tujuan nomor satu sih tapi aya waktu sakedik kita foto-foto yang paling penting no tadi apalkeun no opat tapi bukan hanya untuk apa tapi kanggo diamalkeun dina kahirupan sa di dinten cita-cita kita apa hoyong dipasian iuhan dina dinten pembalasan ke amin ya robbal alamin. Sakitu nu tiasa kapihatur, hapunten anu kasuhun tina kakirang sareng kalepatan, mangga urang sami-sami ngadua, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.